wudu'a masuk kuburi adami wa yungkidu jeung ngarusak al wudu'a kana wudu naon masuk kuburi adami masuk musab al wawihi anu jelas wa unsa jeung bencong juz'an kana bagian walau sahwan jeung sekalipun poho au mukrahan atawa terpaksa minggu buli adamiyin dina kubulna anak Adam wadhihi wadhihin anu jelas farajin nyata farji wa zakarin jeung zakar hatta qol fatahu sehingga kuncupna eta zakar al muttasilata anu nyambung walau bohon sekalipun sebagian min huma tina farji jeung zakar munfasilan anu terpisah in bakia lamun masih naon ismuhu ngaran eta farji atawa zakar au duburihi atawa duburna anak Adam wa huwa jeung ari dubur ay multaqiul munfiri tempat nu jatuh secara langsung. Loncatnya, loncat. Itu sih. Oh, Loncat itu cembai. Loncat cembai. Makanya tadi iya asalnya iya dulu kencang iya kan cembai. Nanti kan kemana? Masalah anu sapoto. Tina baris opat. Awih tabaknya. Mohon. Awih tabak. Awih taba wa laisa baina ba'di maq'adihi wa mukirrihi. Awih taba. Taba eta aduh pokok tadinya kapan. Oke. Wa laisa baina ba'di maq'adihi. Jeung teu aya di antara bagian tempat diukna. Wa mukirrihi jeung tempat cicingna. Tujafu anu dibuka atau hanya dibukakan dilonggarkan lil amni karena keamanan min khuruji syai'in tina kaluarna hiji perkara hina idzin dina nalika ihtaba eta kehilangan. Jadi lamun dicontohkeun eta lamun kurang kamari teh nyarande kieu kemudian ieu sarendena ditarik itu urang-urang lamun ihtaba mah seperti kurang sare dina ieu dekul jadi ngangkat ya ieu bolong atau saparo atau tonggong di sarandekeun dina tembok anu bisa ditarik sare aja di masjid teh pas khutbah batal nyaran dia tonggong. Belum berarti ulah nyaran deh kan ya? Atawa nyaran dekeun hulu dina akad batur. Nah eta ihtaba. Batal deh. Atuh batal hulu nah. Sekalipun anteng di dia kan disebutkeun anak. Wa khurija jeung dikecualikeun bil qaidi kalawan diuk al mungkini anu tetep non ghairuhu salian qaid al mungkin karena ini seperti jelema sare ala qafahu yang ala qafahu di atas
tadi teh bisa istilahna ieu di kopahu. Pada kualitik dia harus sare. Santri. Eta naon makna eta? Jadi lamun dipraktekeun kitu. Atawa hiji kurang doang iktaba. Sok nu teh tah iktaba. Berarti kalau Iya. sare dia mana? Atawa pieu Ngacah toh. iktaba non kofah. Jadi segala dipergunakan yang menunjang orang supaya temurang eta tetap termasuk hartina diuk anu henteu mungkin anu henteu tetep. Wa inis naon eta tulisanna? Wa inis tasfaronya. Wa inis tasfaro sekalipun henteu naon teh henteu rubah-rubah. Namun safar eta lelempangan tapi lamun inis tasfaro eta rubah-rubah. Wa alsaqo jeung nempel mak adahu kana tempat diukna bimukirihi kalawan tempat cicingna eta si jalma. Jadi sekalipun manehna teu robah-robah kemudian nempel tempat diritna gitu dina tempat diukna secara anteng. Namun istilahna nempelkeun urang eta bertopang dina naon bae kitu anu berusaha supaya anteng. Tetep eta termasuk urang teh henteu diuk anteng. Wa bin naumi jeung kalawan sare. Anu asu nyaeta tunduh. Wa awailu nasyatis sakari gitu. Wa awailu nasyatis sakari jeung pertama atau permulaan terjadina mabok. Libaqain nau'in karena tetep na macem minat tamyizi tina istilah tamyiz ma'ahuma sertana naum jeung nuas sare jeung tunduh min alamatin nuasi karena tina tanda nangantuk atau tunduh nyaeta sima'u kalamil hadirina ngadengikeun kana ucapan hadirin wa illam yafhamhu sekalipun manehna teu paham. Jadi jelema anu tunduh eta ngadenge kana suara batur tapi teu paham. Nah, eta tunduh. Umpamana haji ieu macakeun kitab. Terus kadenge eta suara nama tapi karena tunduh atuh kadenge mengkadenge gitu ngan teu kahati naon gitu. Eta ngaranna tunduh. Orang gue ngomong kita. Wala yungkidu jeung teu ngarusak naon wala yungkidu jeung teu ngarusak wudu usyakin wudu na jalma nu ragu hal nama apakah manehna sare au nuasin atawa tunduh lamun aya jalma eta manehna ragu apakah sare apakah tunduh maka wuduna henteu batal teu rusak sebab dina keraguanana ngan saukur dina sare jeung tunduh au hal kana mungkinan atawa apakah ayana eta jalma tadi atawa diukna itu mungkinan anteng aula atawa henteu jadi ragu apakah diukna tadi anteng atawa henteu eta ge henteu ngarusak kana wudu ragu kitu eta wa yungkilu jeung ngarusak al wudu kana wudu naon massu kuburi adamiyyin ay masul wadhihi ngusap anu langsung anu jelas wal khunsa jeung bencong juz'an kana bagian walau sahwan sekalipun poho au mukrohan atawa terpaksa min kubuli adamiyin tina kubulna anak adam wadhihin anu jelas farjin nyaeta farji wa zakarin jeung zakar hatta qalfatahu sehingga kuncupna eta zakar al muttasilata anu nyambung walau ba'dhan sekalipun saparo atau sebagian min huma tina farji jeung zakar munfasilan anu terpisah in baqiya lamun masih naon ismuhu ngarana eta farji atawa zakar
au duburihi atawa ngusap duburna. Wa huwa ari ngaran dubur multaqiul munfidhi, tempat jatuh nanu langsung. Berarti tempat jatuh nanu langsung eta kan urang lamun diuk ieu kitu teh eta dubur di dieu berarti gitu. Fala yungkidu, maka teu ngarusak non batinu sofhatin, batina non teh anu rata ya. Batin anu rata jadi tina jubur teh pan lamun jubur di urang didiukeun dia pan aya kadang si daging anu di ujungna belah dia eta teu rata. Da ieu mah batin dianggap rata gitu. Batina eta maksudna jerona. Jero pas performa juburna. Eta lamun rata tidinya wa unsayani eta dua pelerna. Jadi kedua peler itu unsayani biji eta rata. Ya, sampai artinya henteu kan ari nu bulut mah beda pan. Sabeuna teh. Ada sabeula. Akhirna maneh kitu tanduk ge. Karena saking gedena. Jadi mah rata diuk eta henteu ngakibatkeun nu ngaran peler teh ngaganjel atau ngahalangan kana diuk. Wa anatun atau wa anatin jeung ieu naon ngaranna bujal. Wa anatin jeung bujal. Wa sya'rin jeung buuk nabatan tumbuh fauqa zakarin di atas zakat au farjin atawa farji. Umpamana di atas zakat ya bulu panjang ya panjang sampai kana bujal. Tapi bujal teh panjang umpamana. Nah eta ge teu ngajadikeun naon istilahna leungit tina istilah dubur. Jadi langsung nyambung si bulu teh di handap kayak gitu kan. Dihandap sampai ka bujal ka dieu, sampai keluar deui ka ditu si bulu teh. Tetep eta ngaranna bulu dubur gitu. Ya, jadi bulu dubur ya. Lamun nyambung di handap. Minhu tina anu ngusap, minal masih tegasna ti jalma anu ngusap. Au min ghairihi atawa tina salian anu ngusap. Il huwa karena si masih anu ngusap tadi afshahu afhashu lebih goreng ngusap ya. Bijuz'in kalawan bagian min batin rohati tina batina rohah eta efek gitu no ngaranna eta telapak tangan ya wa butunil asobi jeung batina telapak tangan. Jadi maksudna lamun rohah ya ieu rohah kabeh ieu batin telapak tangan. Lamun rohah istilahna bagian ieu kabeh batin. Lamun ieu dohir gitu. Ayat wal munharifu bisa dibaca domah, bisa dibaca lamun dibaca domah di istinaf di awal kendi. Ayat wal munharifi dibaca kasroh urang nuturkeun kana butunil asobi. Ayat wal munharifi tegasna anu berubah-ubah atanapi nu bisa ngarubah ilaihima kana batinil rohah jeung butunil asobi indan tibakir rohataini ketika dibulak balik na eta non batina kulit nya batina kulit ma'ayasirin serta sakedeung tahamulin anu bisa nanggung karena istilah dibulak balik eta mah tahamulin eta bisa nanggung karena istilah dibulak balik. Wala farqo jeung aya perbedaan baina kaunil yadi antara aya eta tangan masatin anu nempel lil zakari anu nempel ngusap lil zakari kana zakar au mamsusatin atawa nu disentuh anu disentuh lahu kana eta zakar disentuhkeun kana zakar umpamana naon
teh zakarna diubal abel kan entong gitu tah ibaratna keur boga wudu gitu mau disentuhkeun gitu ku eta batal. Kabiron anu gede ay al adamiyal mamsusi tegasna manusia anu disentuhna kubulna eta si adami au duburahu atawa duburna, baik eta si kubulna jeung duburna eta gede atawa leutik gitu, au sagiron atawa leutik. Walau ibnu yaumin, sekalipun budak kakarak sapoe. Budak sakarak sapoe umpamana kumaha urang teh si orok teh kan kakarak saumur sapoe disentuh parjina urang boga wudu batal lamun lain anak urang Mungkin anak kurang. anak urang dengan anak urang atuh bah Enggak sampai kana wudu kata kaji. artinya menyentuh parjina yang zakar bukan batal sesahari orang zakar sorangan bagi batal kemudian zakar batu gitu maksudnya. Jadi batalnya sampai itu anak Udah ketik aya teh contoh. umpamana ya kayak Agak gitu ya. Si eta moal. Posisi buka wudu gitu kaji. Wudu batal. Dan malam lagi tenang bemo. Lasidukun pasti bener ismul kuburi ngaran kubulna waduburi jeung duburna alaihi kana eta ibnu yaum walau waladahu sekalipun anakna gitu, sekalipun eta anak walau mayitan atawa eta si anak maut mayit dibaqail ismi karena tetap nangaran wa syumulil hurmati jeung memuatna atau menanggungna penghormatan ngaran anak Adam wa yungkilu jeung ngarusak al wudu akana wudu iltiqa'u basyaratai rajulin bertemu kedua kulit lalaki ay zakarin tegasna lalaki wadihin anu jelas walau mamsuhan sekalipun disentuhkeun wa mro'atin jeung awewe artinya dua kulit antara lalaki dan perempuan itu secara langsung batal. Bagaimana kalau terhalang dengan kain itu tidak membatalkan, terhalang dengan baju bersentuhan baju itu tidak membatalkan. Andai kata supaya tidak batal ketika ihram ketika di Mekah kita bisa bergandengan itu dengan cara menggunakan sarung tangan megangnya itu. Ai unsa tegasna perempuan wadihatin anu jelas, seorang perempuan anu jelas wa ingkana jeung lamun aya saha ahaduhuma salah sahijina rajul atawa imro'ah mukrohan anu dipaksa au maitan atawa mati lakin la yantaqilu akan tetapi henteu ngabatalkeun wudu al mayyiti kana wudu na eta mayit au janian atawa si budak leutik teh janin. Jadi lamun dipaksa kumaha? Contohna lamun dipaksa tadi teh disentuhkeun eta sehingga bertemu kedua kulit teh. Nah eta tidak merusak kana wudu. Contohna mumu eta keur boga wudu laju ku abah teh ujug-ujug dicekal dengan mumu teh disentuhkeun ka geus. Itu disentuh eta teh batal. Sebab lain kahayang urang dipaksakeun rohan teh. Atawa si mayit tos dimatian, tos diwuduan, terus disentuh si mayit teh ku urang, si mayitna awewe urang disentuh, eta teu batal wuduna si mayit, ari wuduna urang batal. Kabiro ini, yaitu nu tos gede duanana, tos dewasa duanana gitu. Wal muradu bil kabiri, nu dimaksud kalawan kabir fil zakari dina zakar
al mustahi anu dipikahayang tobaan dina istilah watek gitu. Jadi si namun di nisbah di lalaki eta tos gede karena teh anu dipikahayang eta berarti. Jadi anu leutik mah pan teu dipikahayang jasa ucrit gitu ibaratna. Yakinan secara yakin lizawati tobah salimati karena zat watak anu salamat walau sobian sekalipun budak leutik. Wafil unsa jeung dina nisbah di awewe al mustahati anu dipikahayang tobaan secara watak yakinan kalayan yakin lidis salikoti salimah karena jadi terikat dengan keselamatan tabiat ya, terikat dengan keselamatan tabiat. Jadi tabiatna awewe teh anu dipikahayang eta lamun tos rada gede itu si budakna teh. Walau sobiyatan sekalipun masih disebut orok ajnabiyaini tapi anu asing saduana lain muhrim. Wa huma jeung ari ajnabiyain kulluman setiap jalma takulu atau tuhalu anu halal ya anu dihalalkeun naon al munakahatu ditikahna bainahuma di antara ajnabiyain. Jadi nu dimaksud ajnabi eta nu halal terjadi pernikahan di antara keduanya. Terus mana tadi sok leungitan kieu? Bila hailin kalawan tanpa halang. Wala naqadha maka henteu rusak. Eta si wudu tadi bilamsi kelawan musab min wara'i hailin tina gurieun atau tukangan hahalang. Artinya seperti tadi teh bersentuhan jeung halangan ku sarung gitu. Wa in raqa sekalipun tipis kulitna kada katempok gitu eta. Nah, tetep teu ngabatalkeun. Wa minhu jeung di antarana ma perkara tujmadu anu dibuntal atawa dibungkus min gubarin tina non gubar eta takneun tina tanun yumkinu anu mungkin naon pasluhu misahkeunana lamin urkin lain tina urat ya lain tina urat lain tina kesang lain tina urat eta bisa di manana wala farqa bainal lamisi jeung taya perbedaan antara anu ngusap wal malmus jeung nu diusap listirokihima karena berbarengan anak keduana yaitu lamis jeung malmus fi noneta madhannatil ladzati dina persangkaan kenikmatan au kal mustarikina seperti anu berbarengan kal mustarikaini anu berbarengan fil jima'i dina jima'. Jadi manakala keduana eta bisa merasakan kenikmatan gitu, bisa merasakan kenikmatan seperti bersamaan kedua laki jeung perempuan tadi dina jima gitu. Eta anu alamis wal malmus. Maksudna lamun aya awewe manu dibungkus ku leutak. Ieu teh dibungkus ku leutak, loba lutakan gitu, letakna eta tebal lah. Nah bersentuhan jeung urang gitu eta teu ngabatalkeun. Atau urang nu make letak itu teu ngabatalkeun. Illa dzufran kecuali kuku bidhammin kelawan dibaca dhammah pasukunin atawa sukun. Au dhammin atawa dibaca dhammah aidon wa bikasrin jeung dibaca kasrah. Contohnya illa dzufron gitu, au illa dzufuron, au illa dzufiro gitu. Kita dibaca bisa gitu dzufron itu.
Fasukunin wa bikasrin wa fasukun au kasrin aydon wal khamisatu eta alifan teu Ya. Wal khamisatu jeung nu kalimana al-furun nyata dibaca al-furun gitu maksudnya itu sarua bae kuku keneh ngan dieu mah berbahasa gitu Arabna au sya'ron atawa rambut au sinnan atawa kuntu. Nah lamun kuku anu bersentuhan katakan teu kuku jeung kulit atawa rambut atawa kuntu jam tadi teh ya kulit. Makanya tadi apel ya nya kanjut garut tuh itu gitu gitu mamar centong teh mau pakai garukeun buntu Untung gue. wayul aku jeung disarwakeun atau dipadankeun disamakeun bihi kalawan kuku rambut untuk itu kullu admin setiap tulang boharo anu jelas inda Ibnu Hajar menurut Ibnu Hajar. Tapi menurut Ibnu Hajar mah disarwakeun tadi kuku rambut jeung untuk teh setiap tulang anu jelas umpamana tulang urang teh lain di jero kulitnya di jero ada tulang di luar gitu. Nah dibalik satu tulang termasuk dengan sebab anu dimaksud tadi kan basyarotai rojulin wa mro'atin kulit itu nu dimaksud kulit lamun tulang berarti kan teh gitu. Terus fala yungkilu maka tengah rusak al-wudu'a kana wudu lintifa ila zatil lamsi karena henteu ayana kelezatan anu rusak anha tina eta awewe perempuan umpamana ieu mah pendapat lain gitunya aya pendapat lamun henteu jeung nafsu lamun henteu jeung nafsu atau teu lazat itu henteu ngabatalkeun. Makanya dia anu dipakai di situ di Saudi. Lamun pantau teh keur tawaf gitu nya urang bae teh. Urang pantau teh nafsu atuh keur kitu mah. Nah, ieu dianggap henteu batal. Tapi hari ini sebah di mazhab Syafi'i mah tetep batal. Au juz'an atawa bagian munfasilan antur terpisah. Ayat wa inil tasapo geusna lamun nyambung bihararatin dami wa ini tasako jeung lamun nyambung ba'du saentosna terpisah gitu saentosna terpisah bagian tadi anu terpisah kemudian lamun nyambung santos terpisah kumaha bihararatin dami karena panasna getih liwujubi faslihi karena wajibna misah eta si bagian tadi li'annahu karena saknya nyana juz'an yajibu wajib naon muwaratuhu fil ardi teh ngabakarna eta sidam dina tanah dina bumi. Jadi lamun terjadi anggota badan terpisah kemudian bisa bersambung santos terpisah tadi disebabkan karena dibakar darahna dibakar lewat naon terapi lah istilahnya neta liwujubi faslihi karena wajib terpisah kunaon disambungkeun deui karena alasan eta itu maka wajib artinya pembakaranna kemudian di atas tanah. Jadi secara terapi langsung diwajibkan eta kemudian diulang penyambungan bagian tubuh urang teh. Wa yustaratu jeung disyaratkeun bi sihhati sholati karena sahna salat ma'rifatu dukhulil waqti nanyaokeun asupna waktu biyakinin kalawan yakin bi anna ilmahu kalawan sanyana nyahokna eta si jalma binafsihi kalawan dirina bil musyahadati kalawan nyaksian
au bi ikhbari thiqati atawa kalawan kabar jalma nu dipercaya an muayyanatin tina jalma anu jelas ya, tina jalma anu jelas keterangan anu jelas meyakinkan au bisima muadzanin atawa kalawan ngadenge tukang azan ya, arifin anu tos biasa pisohwin di luhureun bukit atau di luhureun batu au biru yati baitil abroti atawa kalawan ningali tempat anu dipasang lamun ieu makan aya sarek serene naon eta anu sok di pinggir laut ya Sawar. lah nu di pinggir laut mercusuar eta ya eta abrok eta jadi lamun kurang nempuh eta diarifin karena tos menjadi kebiasaan gitu bahwa dirinya tos tanda asupna karena waktu sholat serene gitu ibaratnya awiz izdihadin atau izdihad biankana kalawan ayat manehna atau eta jalma mustanidan bersandar ila alamatin kana tanda kasauti bikin seperti kana suarana ayam jago berkokok mujarrabin anu bisa dicoba wa khiyatotin jeung khiyatoh eta naon khiyatoh khayat eta tukang jahitnya tukang jahit kan khiyatoh wasonaatin jeung insinyur. Jadi lamun izdihad manehna bersandarkan kana alamat seperti suarana ayam jago lamun subuh teh nah eta keunana kumaha gitu. Wa waroda nah dia berlaku bi ayyata amala kalawan ngangen-ngangen bertafakur fil khiyatoti dina keur ngajahitna allati fa'alaha anu ngagawean kana eta khiyatoh hal asra'u apakah cepat fiha dina eta khiyatoh an adatihi dina kebiasaanana aula atawa jadi lamun tina istilah penjahit mah lamun manehna cepet kitu ieu tos pasti asup kana waktu dina ngajahit sekian eta beresna ngajahit 2 baju asup kana waktu gitu. Nah eta jadi kebiasaan. Eta bisa dijadikan istihad. Manolobana tina hayam. Wahal azina atau azana. Wahal azana apakah mere tanda gitu. Wahal azana apakah mere tanda naon adiku hayam jago qabla adatin samemeh kebiasaan aula atawa biankana kalawan ayat eta si hayam jago tadi summa alamatun terus tanda yu'rafu anu dikanyahokeun biha kalawan eta alamat naon adzanu tanda-tandana eta si hayam jago teh al-mu'tadu anu biasa. Jadi lamun ayam jago apakah tos jadi kebiasaan atau henteu gitu maksudnya. Ayam jago mah dianggap kebiasaan tetap jadi tanda baheula eta. Sebab ketika Nabi Adam diturunkeun teh Gusti abdi ibadah ka Gusti iraha bae waktuna. Nah Allah teh ngirim nu ngaranna ayam jago. Nah manakala cenah berkokok eta tos asup waktu ka anjeun ibadah ketika entos asup waktu ayam berkokok. Terus mana tadi? Wa akaza jeung seperti eta keterangan anak. Wala yajuzu jeung teu meunang ayu sholliya salat mustanidan bersandarkan lidzalika karena ijtihad semacam gitu. Nah, dina Syekh Nawawi mah berijtihad berdasarkan tadi eta teu meunang gitu. Berdasarkan ayam jago teu meunang, berdasarkan tukang jahit teu meunang atau seorang insinyur teu meunang.
min ghairi ta'ammulin fihi tina tanpa meneliti apakah tos asup waktu apakah tacan. Jadi main kadenge beja alem jago teh berkokok langsung urang salat umpamana nah eta teu meunang kudu diteliti heula pas atawa henteu. Au ghalabatil dhanin atawa kencengna persangkaan ay ma'adukhulil waqti tegasna serta asupna waktu batinan secara batin bi ayah sula kalawan hasil naon eta zalikal dhannu eta persangkaan antaklidin mujtahidin tina taklidna jalma nu ijtihad. Taklid eta mengikuti pamaratibu ma'rifatil waqti maka martabat nganyahokeun waktu salah satu ayat itu. Jadi lamun kurang persangkaanana eta tos kuat karena asup waktu secara batin, apakah hasil eta persangkaan tadi? Nah, lamun berdasarkan taklid kan mujtahid, maka eta ayah sulah zalikal dzon hasil persangkaan tadi. Contoh dina masalah puasa, awal puasa. Persangkaan ulang eta kuat kahiji jalma anu ijtihad ahli hisab ahli ruqyah kemudian kurang dituturkeun eta nah kitu umpamana cek Haji Saiful teh nunjukkeun urang puasa poe Sabtu kabeh nah eta nuturkeun naon istilahna taklid ngaranna taklid kan mustahid ya taklid kan mustahid ijtihad dina masalah ruqyah atau hisab teh. Fa in sholat maka lamun sholat eta jalma ma'asyaki serta naragu fi dukhulihi dina asupna eta waktu wa in waqa'at jeung lamun tiba naon as-sholatu eta sholat fihi dina eta keraguan al-dhanan atawa dina persangkaan dukhuluhu asupna eta waktu walam taqo jeung henteu terjadi fihi dina eta naon keraguan tadi fihi dina eta keraguan. Jadi lamun aya jalma salat beserta dina salatna eta ragu manehna apakah ieu tos asup waktu atawa teu acan. Kemudian di persangkaanana juga manehna ngarasa apakah ieu tos asup waktu atawa teu acan eta walam taqo fi maka waktu can terjadi. Sebab ragu gitu. Jadi kudu yakin. Lam tasih maka tidak sah naon salatuhu salatna kudu yakin dina asupna waktu aya li adami syarti karena henteu ayana syarat wa huwa jeung ari eta syarat al mahrifatu nganyahokeun kana waktu salat atau asupna waktu salat wa yustaratu jeung disyaratkeun ayadon juga naon ma'rifatul kiblati nganyahokeun kiblat biru yatin kalawan ningali au lamsin atawa lamun musab teh mah ieu kan bahasana musab nya lamsin teh maksudna ngepaskeun gitu lamsin teh ngepaskeun ku kompasnya eta ngepaskeun ngaranna lamsin tuma bi khabarin atau terus kalawan berita tikotin anu tikoh fil riwayat dina riwayat basirin anu jelas, anu bagus, anu nyata gitu kalau basin teh. Seperti kejadian Syekh Nawawi keur ka Pekojan, daerah Pekojan Jakarta, begitu masjidna teh Syekh Nawawi ieu kiblat arahna nyalahan saeutik kuduna mah kabelah dieu cek Habib teh masa sih atuh di situ percaya hayu urang ka mimbar usap tah. Usap lamun ayeuna semacam pakai kompas tapi dia mau pakai anu kewalian begitu diusap ya katingali Ka'bah jauh cek kami dia nyengsong akhirnya disengsong ke eta salat di masjid eta masjid mah jadi robah di Pekojan ya eta hasil daripada Syekh Nawawi tadinya cowok di Pekojan ke Mekah langsung bisa kebuka tinggal di walau walau amatan jeung lamun seorang amat yukhbiru
ngabaran eta si Ahmad an ilmin tina ilmu tina panganyahona ka kaulihi seperti ucapan eta si Ahmad hadhil ka'bata ieu Ka'bah mah gitu arahna ieu gitu cek si Ahmad ya. Sekalipun anu ngabejaan eta si Ahmad auro'ait tanya auro'aita atawa lamun ningali anjeun lu jamin semacam kompas oge lu jamin yasiruna anu bisa nembuskeun atawa nyambungkeun eta lu jamin lihadhil jihati kana eta arah wa mithli hadza baitil abrar seperti tempat mes non mercuswat gitu al ma'rufi anu tos dikanyahokeun wal mihrabi jeung mihrab walau bi qaryatin jeung lamun di hiji kampung nasya'a tumbuh biha kalawan eta qaryah kurunun eta non semacam fase atau non ngaran selain fase teh masa fase si periode gitu periode minal muslimina tina jalma-jalma muslim. Nah eta lujam eta mana asli nama kompas cuman gitu kompas anu dimaksud di anu kadua pertama teh lah maksudnya eta kompasna lain kompas anu seperti ayeuna lamun jaman eta kompas anu seperti ayeuna dalam kurang di arahkeun gitu. Tsumma bil ijtihadi kemudian kalawan ijtihad bi adillatil kiblati kalawan dalilna kiblat wa adhafuha jeung panglemah-lemahna ijtihad bi adillatil kiblah artiku nya eta angin. Nah, aya nu ijtihad dina pelemah arah kiblat. Nah, ijtihadna. Jadi lamun angin eta kan kebiasaan ti arah barat. Gelebugna eta. Nah, lamun angin kencang ti arah barat aya angin kencang pasti ieu arah barat eta ka ditu gitu. Urang ieu keur diuk umpama di tempat anu urang keserang ieu mana di kiblat. Urang aya angin. Urang kieunya hareup teh jarak kiblat berarti kiblat eta gitu. Lobana angin di arah kiblat barat. Wa aqwaha jeung anu pangkuat-kuatna eta ijtihad bi adillatil kiblah al qutbus syamali nya eta kutub syamali. Kutub syamali eta kutub eta naon pojokan bagian simal eta kiri nya kiri. Jadi lamun pojokan kiri eta berarti di arah itu urang di serong ke jadi lamun urang kepanggih nanaon asa ieu ka mana di arah kiblat maka urang yakinkeun arah urang eta di posisi kitu kan. Mun aya di mana gede posisi urang kieu teh mah eta posisina ngaranna qutbus syimal. Tuma bitaklidi sikotin kemudian dengan mengikuti orang yang bisa dipercaya riwayati dina riwayat walau amatan sanajan seorang amat arifun anu nyaho bil adillati kalawan dalil fa in shalla maka lamun salat eta jalma bila taklidin kalawan tanpa taklid atau mengikuti wa huwa ajizun wa huwa jeung ari eta jalma ajizun lemah anil ijtihadi tina ijtihad ka'ama seperti buta ka'ama basorin seperti buta na mata au basirotin atawa mata buta tapi hatena eta teu paham qadha maka wajib ngodoan esa. Nah jalma salat henteu tanpa taklid terus manehna eta teu mampu untuk berijtihad karena buta matana atawa manehna eta hatena jadi keilmuanana teu aya maka kudu taklid ulah ujung-ujung teh urang salat di arah mana sakade urang kudu dipanggung heula katanya heula ibaratna kitu.
Wa in asoba jeung lamun terjadi, wa in asoba jeung lamun terjadi atau sekalipun terjadi gitu. Qadha wa in asoba, andai kata tos dilaksanakeun eta salat qadha maka kudu diqadhoan salat teh. Kama afadahu sakumaha tos masjian keterangan kana mah sa Ibnu Hajar fi Tuhfati dina kitab Tuhfah. Famaratibu ma'rifatul kiblati, maka ari martabat atau runtutan nanyahokeun kana arah kiblat arba'un eta aya 4. Wajibu jeung wajib nya eta satrul aurati, nutupan aurat indal qudrati ketika mampu. Wa in kana jeung lamun aya eta jalma kholian manehna teh talanjang bulat fi zulmati dina kekayaan poe bisa tirin kalawan aya penghalang yamna'u anu ngahalangan idrokal launil basyarati, bisa ditempokna warna kulit. Nah, jadi lamun manehna teh dina kaayaan poek kemudian manehna teu boga pakaian telanjang bulat tapi eta dina kaayaan poek tadi aya satir, maksudna aya tembok lah nu ngahalangan seperti kamar mandi gitu ya. Nah, eta bisa dina bak mandi teh bisa ngahalangan katempokna warna kulit. Eta kumaha eta? Eta teu naon seperti urang mandi teh di balong gitu, balong anu kiruh. Wa illam yamna jeung lamun henteu nyegah hajamaha kana warna kulitna fala yakfi maka henteu cukup. Seperti fala yakfi maka teu cukup juzajun nyaeta kaca, wa ma'un sofin jeung cai anu heran, wa taubin rokikin jeung baju anu tipis. Umpamana aya awe pake mukena putih kan tipis tadi mukena salat katempot ka jauhan teh lamun pas brai gitu nya eta kulit carang lagi pas ruku katempot pergi susu hideung gitu eta batal eta gitu aya yang bener tipis batal. Atawa sarung tipis pakai sarung putih teh lagi urang teh make celana jero begitu urang ruku katempot teh kaki dubal kabeh kudu gitu eta batal. Di mana katempot batal sinter atawa dina cai anu bersih di kolam renang. Ujung kurang pakai baju gitu lah sholat begitu Allahu Akbar katempot di rukur teh bubal kabelna ya tage naon istilahna batal. Ya anna maksuda satri karena nu dimaksud nutupan la yahsulu untuk hasil bihi kalawan anu tadi. Wa yusatul awrati bisatilin tahirin anu bersih anu suci. Pamutanajjisun maka anu najis anu terkena najis, satir penghalang anu terkena najis, ta'azzaro anu sulit naon gosluhu mencucina kal adami karena teu aya wa huwa jeung ari eta satir anu kena najis mubatilun eta ngabatalkeun lis sholati kana salat walau inda adami ghairi jeung lamun nalika henteu aya nu lainna. Kumaha eta? Payusolli maka kemudian manehna salat ina idzin arian. Jadi lamun teu aya sama sekali gitu maksudna. Satir anu ngahalangan anu suci aya anu najis pake anu najis. Tapi lamun teu aya anu najis ge urang eta telanjang bulat. Wala i'adatan alaih jeung teu aya i'adah salat ulang. Jadi teu kudu i'adah langsung bae. Mubahin anu mubah anu diperbolehkeun. Walakin tasihu jeung akan tetapi sah naon sholatu rajulin sholatna hiji jalma sataro anu nutupan eta jalma auratahu kana auratna bil hariri kalawan
harir eta sutra. Wa in haruma sekalipun eta sutra haram alaihi kana eta si jalma teh rijal indal qudrati nalika mampu ala ghairihi kana salian sutra. Eta BHS sutra apa lain? Dina eta tulisan sutra tapi lain sutra seutuhna gitu. Campuran ya. Lamun emas lalaki pan teu meunang make emas. Tapi manakala eta naon ngaranna aya suasa eta pan teu naon. Manakala emasna eta 30%, salian ti emasna eta 70% teu naon. Tapi manakala 90% eta emas, 10% lain haram gitu. Loba keneh emasna haram. Ieu ge kitu. Sutra teh Nabi HS eta lain sutra secara utuh, tapi memang campuran sutra gitu. Sehingga kan dipakai ku kiai-kiai. Andai kata eta sutra anu secara utuh, maka anu make sutra teh seperti para abuya, para kiai atau salatna cakacakan beunang. Ieu mah meunang ngaran BHS teh. Wala yalzamuhu jeung henteu netepkeun ka eta si rijal naon qad uzaidin mutuskeun anu tambah alal aurati kana aurat. Jadi maksudna naon eta mutuskeun anu tambah kana aurat ya. Jadi lamun aya aurat anu tambah umpama naon ya contohna nya nyontohkeunna lamun ping-pingna aya 2 gitu nya di sarungan hiji anu hiji katempok itu maksudna. Tapi kan eta mustahil ieu mah masalah ieu makana disebut lagi di dia kan bahjatul wasail pi nah di dia bahjatul wasail bisa imasail bagus-bagusna pelantara dina ngajelaskeun masalah. Jadi loba masalah nu aranane. Jadi wala yalzamuhu jeung henteu netepkeun eta si raju ka si raju tadi qad uzaidin mutuskeun barang tambah alal aurati kana aurat inna qasa lamun kurang bihi kalawan eta si rajul naon al maktumu anu dipotong walau yasiron sekalipun saeutik di annal hariro umpamana di annal hariro jeung sanyana eta si sutra ya juzu boleh naon laba suhu make na kana sutra dihajatin karena hajat atau butuh bahwa maka ari eta si harir inda adami ghairih ketika teu aya nu lain mubahun hukumna mubah. Lamun sutra dipake 100% sutra teu aya campuranna naon ketika teu aya nu lain mah boleh dipake mubah. Lamun istri perempuan make sutra malah bagus eta mah. Falau wajada maka lamun manggihan eta si jalma tauban kana baju li ghairihi kana salian sutra haruma maka haram alaihi kana eta si jalma labasuhu make sutra. Lamun aya baju nu lain mah sutra tidak boleh dipake haram. Wa khadha jeung nyandak eta si jalma minnuhu tina eta si sutra kohron kalawan maksa. Umpama maksudna eta boleh di non teh dilepaskeun secara paksa gitu eta si harir teh. Bal yusolli akan tetapi salat eta si jalma arian dalam keadaan telanjang. Baju nu lain teu aya kemudian manehna eta make sutra. Nah, make sutra tadi lamun baju aya sarung teu aya. Sarung teu aya. Sarung teu aya. Atawa sarung aya gitu, sarung aya. Laju anu si sutra teh kumaha tadi kan haram. Maka andai kata manehna make si sutra, urang wajib eta dicopot. Dipaksa urang. Dia haram eta. Dia poin dicopot. Tapi ulah dipake urang. Gitu. Ya kan di batu pake urang dicopotkeun. Wala i'adah jeung teu aya i'adah alaihi ka eta jalma. Wa auratur rajuli jeung auratna lalaki walau
naon eta? Hah? Kilan? Kinan. Walau kinan wasobiyan. Kinan naon yang kinan? Walau kinan. Tinggal geula sok kapanggina ke di ujung. Wasobiyan jeung budak leutik ghairu mumayyizin anu can tamyiz ma nyaeta aurat baina suratihi antara bujalna wa rukbatihi jeung dengkulna di qaulihi sallallahu alaihi wasallam karena dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gutta fakhduka gutta tutup ku anjeun naon fakhduka paha anjeun fa innal fakhda maka sahnyana eta paha aurat. Jadi tutup eta nu ngaran paha anjeun karena paha eta aurat. Eta dina naon dina waktu salat terutama. Naam ya yajibu wajib naon satru juz'in nutupan bagian min huma tina surah jeung rukbah dengkul jeung pusat liyatahaqqaqo supaya pasti bihi kalawan eta satar atau satar nutupan naon satrul aurati nutupanana aurat wa auratul amati jeung ari auratna amat walau mub'adatan sekalipun amat mub'ad ya amat mub'ad wa mukatabah jeung amat mukatabah eta jeung amat mub'adah maksudna sabagian palurah hak milikna saparo terus giit milikna saparo. Nah eta si amat dimiliki secara syarikah berbarengan. Kalau mukatabah eta perjanjian tertulis disebut mukatabah teh. Nah lamun sekian tahun manehna bisa lunasan pribadi eta bisa lunas. Wa ummu waladin jeung indungna anak kadzalika nyakitu keneh. Wa auratul qurrati jeung aurat najal awewe nu merdeka walau ghairu mumayyizatin jeung lamun henteu tamyiz wal hunsa jeung bencong al hurru anu merdeka masiwal wajhi salian wajah wal kafaini jeung telapak tangan awewe nu merdeka terus anu can baleg can tamyiz kemudian bencong awena anu merdeka eta salian wajah jeung telapak tangan eta aurat lamun wajah jeung telapak tangan sanes aurat dohrohuma anu jelas di antara wajah jeung kafain wa batnahuma jeung batina wajah jeung kafain hilal kuain sampai kana ya kuain kayaknya sampai kana non pergelangan tangan. Kurang cukup jelas sampai di sini. Ibu rokun najasa isi ayat pertanyaan silakan. Mulai lagi. Tadi untuk nanya. Tadi PR Abu yang Mumun tadi. Naku. Gue jadi memaklukan kamu di Jumatan. Sholat Jumat. Makmul tahlil. Jadi kami BHS Jom undangan baik. kandungannya berapa persen pemilu yang dia sholat. Karena semakin harganya awis, semakin sutranya semakin banyak. Sedangkan kan akhirnya nunggu BS Pak awis gitu. Ketentuan berapa persen biasa dianggap. Namun dina harir kita manakala terjadi percampuran dengan yang lainnya, asal ada campuran yang lainnya, maka itu boleh. Jadi mah ya teman-teman. Karunya kena kiai. Nah, upami mengenai emas Emas mah, berapa persen? emas mah tadi manakala lebih emasnya, kadar emasnya itu tidak boleh. Jadi upami 60% itu masa kayaknya. Tapi itu pun bukan satu pendapat.
Jadi kalau jadi artinya bagi yang ikhtiar 60% emas, 40% lain itu tidak boleh yang ikhtiar. Tapi bagi yang awak biasa ada riwayat boleh, asalkan jangan murni emas. Suasana berarti positif kaying ya, daya perbedaan pendapat ya, kayak gitu loh. Sebab biasanya itu separuh-separuh. Kalau suasana paling 30%. Iya kan. Mas putih kenapa aja? Kami mas putih. Platinum. Mas putih nggak apa-apa. Mas putih loh ya, mas itu. Nah, Sini aja nih. ada emas putih itu istilah dari perak, ada emas putih yang memang kadarnya emas. Lebih tinggi dari emas Nah, ini seperti bungkus Hajar Aswad tuh yang itu. ini platinum. Nah, platinum itu emas putih. Dan itu sulitnya mencari emas putih itu luar biasa, itu harus sampai menghadiahkan untuk tempat Hajar Aswad. Berarti biasa diambil Pak Haji, mas putih mah. Emas putih Sanes perak itu sanes. biasa. Tapi lebih ikhtiar dari dia. Setiap pakaian perempuan nggak boleh. Atlas. Emas kan dipakai perempuan. Nggak tahu pakai emas tuh. Lalu bukan lah. Orang mah, andi paham lah, berbentuk agak logam gitu, tahu lah. Karena asupan pori-pori kan bisa kan. Nah itu di antara madorotnya. Kenapa? Karena dengan memakai emas perempuan itu dia bisa menetralkan kadar enzim yang dari emas itu dengan cara head keluar darah. Nah laki-laki tidak ada, sehingga sangat berbahaya terhadap yang namanya liver, apa namanya, ginjal, terus empedu, karena itu tidak bisa keluar. Makanya kan susuk emas itu lebih berbahaya. Lebih baik susuk intan. Susuk emas itu mencair, tapi itu tidak bisa keluar. Tapi intan mencair hilang. Gitu, berlian mencair hilang. Dalam menyusuk dia pakai emas itu berbahaya. Memang nomor satu susuk emas kita. Di dalam diisikan non semar air, semar mesem, ya, langsung. Setiap suami itu langsung. Tapi hukum nama kayak susu kumaha ya? Tadi kan pakai emas awam. Sanes emas kesawi ya sih. Nah, lalu pakai paku. Aku mau mie aja. Arek supaya mengamaya tertarik gitu. Pun mencair dengan awam seperti intan, berlian, mencair itu hilang. Mahal om. Dengan beli mobil kayak gampang awal. Waktu iya. Atau mending ngamalkan salawat. Jibril. 500 ringgitnya. Berarti ya, sekarang 400 ringgit. waktu sholat kan berubah-ubah ya. Tina kamari akhirnya berubah-ubah. Ninggalin kumaha ya tak? Nentukeun. Jadi sebenarnya makan anu waktu aslina eta hitungan fikih eta perhitungan fikih manakala datang maghrib eta lamun tos guru syamsi secara mutlak kan asparna kuning-kuningna hilang. Terus guru syamsi eta lamun di kalangkang eta sama sekali tos layak karena mulai maghrib eta. Namun duhur lain ujang gitu ya. Jadi lamun kurang kayak dia matahari kan yang kurang nangtung. Lamun dia tos mulai ayat kalangkangna kurang ke atas gitu tah. Jadi kan kalangkangnya. Nah, terus ayat kalangkangan gitu. Nah, itu berarti terus masuk waktu. Tapi lamun can ayat kalangkangan masih ringsir. Gitu, can ayat kalangkangan mah. Tapi dia makan terus ayat jauh berarti entos gitu. Bahwa eta nanti setiap masjid kan ayat iya, ayat semacam kompas. Terus di diana ayat besi.
tiang tiang eta lamun dohor eta terus mulai tinggal itu seetik terus lewat setik ke lamun terus luar kayak asar gitu eta ciri eta lain jam Ya kan ada motor sunahkan ada itu ya, gitu kan. Kadang-kadang kan berubah-berubah ternyata. jadi eta si jam teh di non Islam di setting sedemikian rupa mengikuti perubahan daripada jadwal matahari. Jadi matahari di mana eta si eta langsung terus di setting jam Eta apa ya? bahkan membaca hiji buku yang pertama kali menemukan jam kita Islam, umat Islam. Jadi seorang ulama di Spanyol, Cordoba. kemudian Spanyol di Andalusia. Jadi ketika itu dia lalu pakai iya mah ada sulit amat, akhirnya dibutak aki kumaha nanti sampai bisa menemukan sistem jam. Nah, akhirnya ketemulah sama dia, bahkan lebih percis jeung ayeuna jam hari jam eta. Nah kemudian kan Andalusia teh jatuh ke tangan Kristen dirubah sedetik sampai karena jam perubahan ya. Buku di mana eta pernah eta macam-macam gitu ya. Iya kaji masalah kiblat lamun di pantai kunaon salat ngarepna apa ka laut mun kan seueur-seueurna mun salat teh ngarepna ka laut Tadi lamun angin eta di kenceng di barat eta angin tadi teh ya lamun angin tadi istihadna lewat angin eta lamun kenceng napa urang kenang itu ke arah dia kunaon kenceng di ditu ka dieu itu barat gitu. Nah orang pelebah di pantai eta biasana kan si cai laut teh buruknya ka dorongku angin bari jeung angin teh nenggar ka urang nembak ka urang teh angin eta barat yakin kan eta barat istihad. Nah, hari di tengah laut nanti bebas orang di mana yakin yang harus ke mana si kapal teh orang pelebah yang harus Allahu Akbar atau yakin tunda teh. Tapi hari ayeuna mah tukang di kapal di perahu eta lebih hebat arahnya eta terus bener-bener nyamuk terus kebiasaan sih. Kalau misalkan orang yakin ke laut ngadep ke kiblat ke laut tapi nah kompas tidak sesuai dengan kompas karena langsung karena Ka'bah. Jadi urang bae dia sebenarnya di kompasan dia eta kompas eta ngan jalur barat kiblat kompas teh jalur barat mana jalur utara mana jalur timur mana. Nah andai kata di urang teh ieu di urang kiblat lam usolli faradul duhri arba rakaati mustaqbilal kiblati. Nah kiblat urang teh eta urang artinya masih di hampura andai kata menyalahi. Tapi lamun mustaqbilal ka'bati salah sebab eta pikeun anu di daerah Mekah sebab kudu pasti Ka'bahna. Nah urang andai kata ku urang teh ieu ditusuri sampai kana Ka'bah ieu kitu tah aya nu kaditu ieu bukan di dieu tapi kaditu tapi begitu di kompas mah atuh tadi teh kompas mah tetep gitu itu kuduna mah pan posisi eta kabeh dunia eta kitu kan sebab ieu di tengah kuduna mah kitu yang harus ya kitu kabeh tapi kadang kaapeh di dieu eta kaditu bae. Nah eta teu naon asal usolli fardhu maghribi mustaqbilal kiblat yakinkeun pokona mah arah kiblat gitu. Naon kiblat eta rada kedar teh eta ngarasana rada kedar itu seperti di si Indra Sikun di Masjid Agung teh parasana hareup ka girang. Bener. Tapi kalau Masjid Agung Serang deui mah hade pak narasankeun teu kene gitu ka barat. Tapi lamun Masjid Agung urang Pandeglang atau ka Indra Sikun asa ka girang gitu. Perasaan Emang daerah Pati nggak kira dong. Memang dina asli nama kebenang sajalur
Sebab tadi posisi teh aku muter sebenarnya mah Mengelilingi Ka'bah. mengelilingi Ka'bah ya, sekalipun pakai bahasa kiblat kita untuk mengantisipasi manakala tidak pas. Jadi cukup dengan keyakinan. Di luar Mekah itu cukup dengan keyakinan. Ke arah kiblat itu harus pas yakin. Dengan kebiasaan orang, dengan dari dulu begitu, nah itu ya yakin. Satu orang di dia salat asalnya tidak lain kali kalau bisi mah begitu ibaratnya kayak nasab. Kunaon ditelusuri kurang Firaun Ke Mesir. gitu. Ya, kiblat tadi di Pandeglang langsung gitu ya. Kunaon orang pas ditelusuri papai di Cilanggar tiap kunaon ke Israel. Naik ka kawa kumaha eta. Tetap coba dina eta mustaqbilal kiblat. Termasuk anu kayak eta di Masjid Batu Banter. Asa kagirang deh. Batu Banter kan lain kan itu. Kagirang lah menuturkan di urang mah. Kagirang aja tuh. Asa kagirangnya masih Kagirang. baru. Karena jalan raya. Iya kagira. Tapi memang pas nah. Muter mendarat. Yakin eta nuturkeun kompas. di tempat ini Google Map. Syekh Nawawi artinya ayeuna masih hirup mah akan secara ieu. Mulai Ya kan yang zaman mana tapi Batu Banter Pakancilan, rarasaan teh kagirang gitu. Masjid Pakancilan termasuk ke Pakancilan. tapi orang ieu termasuk pas sebenarnya mah. Lamun urang mata sejarah. Mana sejarahnya? Padahal antara Cilanggar dan Pakancilan lah gitu, itu jauh gitu. Tapi doang kagirang. Di Mengger kemana? Di Barat. Ke barat. Lamun di Mengger ke barat memang pas secara sejarah historis ketika Syekh Asnawi ngabukakeun ka Syekh Sohib Kadupinang dibukakeun teh kan supaya kasap katingali tapi Kadupinang teh Mekah. Berarti katingalina eta posisi lain yang hadapan itu lain keun yang hadapan itu dibukakeun eta kasapna bilih yang ningali cenah karena tiheul eta Syekh Asnawi dibuka eta hayang cenah eta cenah dibuka cenah bareng dibuka atau begitu beuntak plak dihareupeun tapi ngali jelas eta ngaran berarti posisi urang ya di dia Pas. Termasuk rukun Ka'bah teh nya nu Hajar Aswad. Ke Indonesia nya. Ngadepna. eta kan Aya Rocky. yang Rukun Aswad. jalurna urang teh Yaman. Aya Mane, Aya Rocky. Jadi ulama baheula eta istilahnya bisa memprediksi bahwa arahna di Asia eta ke mana eta tina manasik haji mikot gitu kan orang mikot di mana eta ngepasan ka mana rukun Yamani kami disebut mikot rukun Yamani eta mikot Yamani eta kana rukun Yamani gitu maksudna pas nempel doang saeutik berubah atuh entos artinya si Ka'bah eta di dieu Renceng. gitu tapi tenan naon geus di luar Mekah mah. Nah, anu di daerah Mekah kata dulu mustaqbilal Ka'bah. Teu meunang mustaqbilal kiblati. Sebab pasti lamun mustaqbilal kiblati saha posisina urang hareup-hareup. Anu salat al berdiri itu ka dieu, berdiri ka dieu, berdiri dari hareup-hareup. Nya lamun mustaqbilal kiblati salah kabeh, teu sah. Nah, lamun di Ka'bah mah mustaqbilal Ka'bah sebab langsung karena Ka'bah.